Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wa afdalus salati wa atammu taslimi ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Faqad fazal muttaqun. Para jamaah sadayana anu kalintang, dihormatina, anu kalintang dicintaina, terutami para panitia anu memprakarsai, mempelopori ya acara anu mulia, yakni Karang Taruna, pemuda Karang Taruna RW 11 Desa Situwangi. Oke, keluarga besar kulaber, kulawarga penuh berkah. Anu di sesepuhan ku Kang Agus, oke di rejong ku para kesepuhan-kesepuhan, ku masyarakat di daerah, di rejong ku pemerintah daerah anu sadayana, insyaallah ku Allah Ta'ala dipaparin ganjaran anu pohara. Oke, insyaallah dipaparin limpahan barokah sareng rahmat ya Allah. Peribados dina ieu saat ngiring bingah ku ayana ya acara anu mulia, anu mana urang sadayana anu hadir oge masyarakat di ieu daerah, oge ieu daerahna kenging mampirang-pirang kasayan dina sababiah awujudna ieu acara. Anu mana ieu acara mangrupakeun acara anu dicintai ku Allah, insyaallah dicintai ku para rasulnya, rasulna Allah, wabil khusus ku nabi urang sadayana sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa alaihi wassalatu wassalam. Anu otomatis di mana Allah cinta sadaya malaikat na Allah cinta, di mana Allah cinta sadaya para wali na Allah cinta, di mana Allah cinta sadaya makhluk na Allah
pasti bakal cinta. Aya kelompok anu moal cinta walaupun Allah cinta. Eta kahiji bangsa setan. Anu kedua, bangsa jin, bangsa manusia anu kufur ka Allah. Tapi jumlahna eta leuwih seutik dibanding anu cinta. Karena di mana Allah cinta, sakabeh makhluk cinta. Taneuhna cinta. Sakabeh nu aya di muka bumi ieu cinta. Cahina cinta, senuna cinta, hawa na cinta, angin na cinta, kabeh sapa hewan cinta. Di mana Allah cinta, sadaya ciptaan Allah cinta. Naon pangna majlis seperti kieu dicintai ku Allah, karena ieu majlis bagian tina cara ngaluluskeunana wahyu Allah nyebar ke nana ilmu Allah. Oke, ya majlis, majlis anu ngingetkeun kana ati jalma-jalma anu jadi pangeranan. Majlis anu ngabina keyakinan keimanan. Jalma-jalma kanu jadi pangeranana, kanu jadi rasul Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keimanan kana segala anu wajib diimani. Majlis anu ngabina pengabdian ka Allah. Oge kataatan ka Allah. Kajungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Majlis anu ngabina ati jalma. Majlis nu ngabina akal jalma. Rasa jalma. Pikiran jalma, akhlak jalma, niat-niat jalma, oge pagawean-pagawean jalma, ucapan-ucapan jalma, kelawan binaan anu diajarkeun ku Allah, diajarkeun ku junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Matak teseutik jalma anu hadir dina majlis sapertos kieu anu dosana dihapura ku Allah. Teseutik jalma anu hadir dina majlis sapertos kieu darajatna diluhurkeun ku Allah. Teseutik jalma anu hadir di majlis sapertos kieu diijabah doa ku Allah. Teseutik jalma anu hadir dina majlis sapertos kieu dileuleuskeun hatena ku Allah.
ditundukkan hatena ku Allah, ka Allah. Tersaatik jalman hadir dina majlis sepertus kia. Dibalikkan ku Allah, ka Allah. Anu tadina kabur di Allah, balik dari ka Allah. Matak majlis sepertus kia, majlis anu dipika cinta. Saha anu merjuangkan acara seperti kia, artinya merjuangkan hal anu sangat dipika cinta ku Allah. Merjuangkan hal anu manfaat ka umat, merjuangkan keberkahan jeung rahmat kabalarea. Mawi pribados kalintang ngirimbingahna. Oge ngiring ngaduakeun kasadayana para panitia khususna. Oge sahabae anu ngadukung kana ieu acara. Oge sahabae anu ngawujudkeun anu ngadukung kana acara sapertos kieu dimanapun kapanpun. Pribados sangat ngadukung oge urang sadayana wajib. Acara sapertos kieu acara anu jadi lanong pikeun sakur jalma anu gering dina akalna, gering dina fikirna, gering dina atina. Bahkan teu saeutik majelis sapertos kieu anu nyagirkeun jasadna jalma tina panyakitna. Pribadas gaduh mustami loba anu laporan ka pribadas. Memeh jadi ahli pengajian seperti kieu aranyeuna nyarioskeun awak teh lemah. Di mana katiisan seutik malah ngeringkuk. Di mana wungi teuing teu monok malah jadi namrud. Ri awak riliwi. Begitu nyobaan. Ima pengakuan arah jenana. Testimoni. Begitu abdi nyobian hadir sakali. Wangsul subuh. Abdi kaget. Nah awak abdi jadi jatuh. Dugi ka ayeuna. Akhirnya semakin bertambah. Semakin seueur nu nyicilik-nyicilik hadir kana majlis sapertos kieu. Mimiti majana abdi. Teu panuju kana pangajian saperti kieu. Malah mimiti mah abdi teh ngewa. Dan pada saran. Begitu sakali abdi. Deui seueur nu aneh. Di antaranana naon? Di antaranya anu biasana ruwet emutan, ruwet hati. Begitu abdi hadir, ayeuna hati abdi jadi tenang. Najan teu boga duit. Di heula mah keur loba duit malah hati teh ruwet. Gersang hati. Begitu abdi hadir, cek kana hati, kana rasa jadi tiis. Ia pengakuan sana 10, 20, 100, 200 ribuan. Ya bah.
Nabawi seueur anu ngaririn ya. Di mana aya pangaosan? Di Sumedang. Lajeng di Bandung. Kata di kota. Dugi ka subuh. Nu hadir ribuan. Bahkan dugi ka puluhan ribu. Di antaranya naon sababna aran jeuna nampangna hadir? Karena karasa. Ya. Kan jelema teh mun ngaji teh aya hayang rame. Ya. Aya hayang harti. Perlu ngaji. Ya. Aya deui karasa. Manfaatna karasa nikmat. Ya seueur anu hadir tina sisi karena kerasa perubahan-perubahan dina ati abdi, perubahan-perubahan cenah dina kahirupan abdi semakin baik. Dina kawitna abdi sok dor darwae dina rumah tangga ayeun alhamdulillah. Dina kawitna keluarga abdi, turunan abdi, anak-anak abdi bararadung hadir dina majelis protosi alhamdulillah jadi sarana. Dina kawitna abdi ririwit alhamdulillah abdi sana jadi jajak. Dina kawitna berbagi urusan teh rumit ayin alhamdulillah lancar. Jadi seueur nu karaos ku aranjeunanana sehingga hadirna teh karena geus karasa. Malah ayat jalmi didongengkan ku pribadas, masya Allah, anjeunanana pupus engal kenes, kinten sabara ayat sabara tahun yang lalu, dua atau lebih tilu tahun yang lalu. Banser. Jadi domingkan ku pribadas di Sumedang. Eta banser teh, masya Allah, memeh ngaji ka pribados, istrina leuwih tiluna ngaji. Begitu istrina ngaji sakali, balik ngaji, eta banser preman, preman tulen. Kan aya preman kajajaden, ya, preman tulen gitu kan. Begitu pamajikan balik ngaji, kaget atuh sarakina. Kok pamajikan iraha ngaji? Pamajikan jeger atuh. Ya. Iraha sawat gitu. Ya kari-kari hiji waktu kapani balik ngaji. Di mana sia? Kagak ada jeger. Ya. Ngaji di mana? Di Muhyiddin. Ngaji. Kan aneh kan? Nah ngaji gitu, penting-penting. Balik ke apa naik sumu. Kesya. Karena udah siang ngaji weh dia. Ngaji biasa oge berang dicarek. Ya, salat jente. Ya. Yuh ngaji. Balik ke naik sumu. Ah. Air pemaji karena begitu. Nah, sekali ngaji dibawa ke babaturan langsung hari takutnya berubah jadi ahli ibadah di imah nanti bicara kusala kina datang lagi bebeja kabrimados curi kali itu ka imah ka pangaduan hubu kunaon cete pake ceri segala rupa ngadong brubrak ka ayana namanya dicarek ku salah ya abdi teh susumputan ka ditu teh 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 ngadongeun teh salah ki abdi teh ieu kahirupan manehanna ngadongeun teh tiba heula puluhan taun tigokoak nepi ka kuku ya
eta jelema akhirna ngaji sesungguhnya ceuli. Unggal datang ka imah, unggal minta cai, kenaon cai teh? Hayang salak izin salaki abdi. Hayang nepi ka salaki abdi teh kersa ngaos ka salira. Anak-anak incu da geus kolot. Ya. Gaheuna teh ceurik we datang teh. Hiji waktu. Hiji wengi. Aya pangajian pas di lembur manehna. Eta salakina ngomong ka pamajikanana. Aisyah nutur-nutur ke Muhyiddin. Aing hayang nyawong ke Muhyiddin. Sudah kumaha sih nepi ka balik subuh. Nah, aing penasaran sia. Sora teh kitu. Pas pribados datang ka eta lembur teh kira-kira ya, oyak kita. Kan acara teh tiba da isya. Datang oyak kita. Si orang yang manihana nak itu sari. Ramai aku, puluhan ribu jelema. Tengok jalan. Nyawa sate pribadi cari tanah ulus. Begitu hari tanah yakin pengajian, untuk salah Agus susah hari tanah. Balik, nah itu begitu balik torojope, pamajikanana ka imah, ngaguk-guk cerik di tengah imah, ai pada teh cerik teh naon, si orang cerik teh ngeluhun ke, atau sabab begitu cenah pangarsa mulih pun lanjut. Berubah mana makin jadi ngajak ngaji deh hari tak teh begitu ngaos ngantosan pun lanjut ayah-ayahnya kok pada sana pun lanjut ngadon cerik macam ni apa jadi di dalam pengajian yang mana macam cerik bukan cerik kunaon gus itu akhirnya carogena milu ngaji gus milu ngaji ngadaptarkan diri jadi banser. Okay, naik pupusnya. Subhanallah. Pupusnya dina kekayaan husnul khotimah. Berubah total. Akhirnya anak-anak kawin jadi soleh. Lebih kaya dan jadi ahli pengajian. Injul dan kawin jadi ahli pengajian. Nah, istimewa na pengajian seperti itu. Alhamdulillah. Mawi urang wajib ngadukung karena acara sportes. Ya, mudah-mudahan tina ayana ieu acara sagala kahadean anugerah di pangeran uga ku Allah dihujatkeun ka urang sadaya. Oke, moga-moga ieu pangajian teh urang teh deuih di antarana sejak tasyakur bin nikmah kemerdekaan Republik Indonesia. Ieu kemerdekaan moga diabadikeun ku Allah. Oke, moga-moga para pahlawan kemerdekaan Republik Indonesia mukminin mukminat muslimin muslimat kenging derajat anu luhur. Dimungguh Allah di alam barzakhna. Ku Allah Ta'ala disenangkan. Ya. Oke, keturunanana ku Allah diselir jadi hamba-hamba nanu saroleh. Ku Allah Ta'ala juga diselir jadi pejuang-pejuang. Dina segala hal anu dipikari lo ku Allah. Oke, urang sadayana dina ieu saat teh deui sakaligus ngagungkeun hijrah na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun hijrah junjunan sanes bulan Muharram. Hijrah na junjunan adalah dina bulan Mulud. Ya. Tapi tahun Hijriah dimulai dina bulan Muharram. Ya. Dimulai dina hijrah na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakni tahun eta.
Ketika junjungan hijrah dina sasih mulut, Usaidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, karena mantenanana mandang pentingna umat Islam ieu ngagaduhan titi mangsa. Ya, taun sorangan pikeun umat Islam, maka Usaidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala dimulai taun Islam teh adalah taun dina hijrahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni dina bulan mulud taun eta. Lajeng ditarik bulan pertamana karena Muharram. Ya, karena Muharram. Nah, maka dina bulan Muharram umat Islam di mana-mana seueur anu ngarayakeun hijrahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekaligus ngagungkeun kana bulan Muharram. Oge ngisi bulan Muharram mau diagungkeun ku Allah kalayan amal-amal anu saleh sapertos pangaosan-pangaosan, shalawatan-shalawatan, zikir sapertos kieu. Di mana-mana bareng si urang ngumpul di seluruh negara ngaran umat Islam di mana urang ninggal, ya. Di mana urang nalungtik pasti ku urang bakal kapanak. Ternyata di seluruh negara dina sasih Muharram umat Islam di mana-mana pada tasyakur bin ni'mah, mengenang anugerah terbesar di Allah Subhanahu wa taala anu mana Muharram ge adalah anugerah anu sangat besar. Di samping eta anu terbesar adalah hijrahna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anu mana hijrahna junjunan ngandung makna bahwa ketika Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mantenanana nyebarkeun iman, nyebarkeun Islam, nyebarkeun al-akhlaqul karimah, nyebarkeun ajaran suci, ajaran mulia, ajaran sakral, ajaran anu unggul, ajaran kebenaran, ajaran keadilan, ya, ajaran kemuliaan, ajaran keselamatan, ajaran keamanan, ya, ajaran kesucian, ajaran kesehatan, ajaran kecerdasan, ajaran kekuatan, subhanallah, ajaran keterpujian, ajaran keterdepanan, ajaran keuntungan anu hakiki. Nah, yakni ajaran Islam, ajaran iman, ajaran ihsan. Ketika di Mekah salami 13 tahun mantana di Mekah berjuang, harita berhasil puluhan jalmi nu lebet kana ajaran Islam. Begitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah di Mekah ke Madinah, besar di Madinah jadi kota santri, kan? Jadi kota wali, jadi kota ulama, jadi kota da'i anu nyebarkeun Islam ke seluruh penjuru dunia ketika junjunan hijrah. Sehingga ku hijrahna junjunan sallallahu alaihi wasallam nyebar Islam nepi ka mana? Nepi kana dada urang sadayana teu karaos. Sehingga Indonesia jadi negara terbesar umat Islamna, terbanyak masjidna, terbanyak pesantrenna, terbanyak majelis taklimna, terbanyak ulamana. Subhanallah. Indonesia jadi negeri terbanyak para walina. Subhanallah. Jaga kurang sadaya. Yes, di awali kunaon ku hijrah. Oke, hijrah ngandung makna nasehat pikeun sadayana. Karena tanpa hijrah urang sadayana moal aya kamajuan. Di mana hayang maju dina segala hal kasayaan mau tidak mau kudu hijrah. Lamun urang teu hijrah, hese rek maju. Maka hijrah teh jadi satu kunci kemajuan. Ya, ingat, hijrah jadi satu kunci kemajuan, satu kunci kesuksesan.
emut cerus apa tuh ya. Paingan para ulama baheula putrana nyalira mun hayang jadi ulama besar neraskeun nu jadi ramana sok dihijrahkeun heula pasantrenkeun jauh ya. Paingan para ulama baheula ya di mana ayeuna teu maju di hiji daerah di dinya sok haja ngalih heula kana daerah sanes ya. Begitu ngalih hijrah teh bisa jadi maju. Pahami ku urang. Geura mangaraoskeun. Kata ka dieu Kakang Agus, ya. Kitu mah hirup mah, ya. Kitu aina di dieu hese maju ya agama. Urang ya boga ilmu sautak saeutik, amalan sautak saeutik. Hayang manfaat sesa hirup urang, ya. Hayang ngiring adil berjuang, ngiring ka jungjunan alam. Sama masalah miring ke para wali, ke para ulama ya. Termaju di hiji daerah daerah saja ya. Tengotok mau dirinya mau maju-maju cukulah. Sebab tidak itu na ayah, tidak itu na ayah. Sahaja minum pangpainah hijrah Kanjeng Nabi Adam alaihissalatu wassalam. Andai kata Nabi Adam alaihi salatu wasalam teh hijrah ti surga ka dunya. Padahal dunya alam nu mata kripuh. Dunya dengan alam anu kotor, dunya dengan alam anu hina. Sok ayeuna. Geunah mana di surga jeung di dunya? Nyamua bisa dibandingkeun atuh ya. Wah. Tapi nyahaja Kanjeng Nabi Adam alaihi salatu wasalam dihijrahkeun ku Allah di surga ka dunia. Tapi ternyata kesuksesan Nabi Adam sabada naon? Sabada hijrah. Andai kata Nabi Adam alaihi salatu wasalam teh hijrah di surga, de kumaha bisa lahir jalma-jalma nu beriman di muka bumi? Rek kumaha lahir ahli surga anu sabadana? Paham? Dekumaha jalma-jalma menang pangkat anu luhur. Bangsa jin oge bisa jadi mukmin, bisa jadi muslim, bisa jadi ahli surga. Ieu sadayana mimitina gara-gara naon? Gara-gara hijrah sadayana. Mimitok aneh. Salah satu ya. Salah satu kurang ditingali manakibna para wali, para ulama tinggal ke urang. Rata-rata nu sukses, rata-rata nu sukses adalah hijrah. Pribados cariosna baheula. Pribados baheula. Hayang berjuangkeun waktu di Cilegon, kan? Susah. Kaditu kadinyen pangajian di ditu di sese. Ya. Walaupun seueur. Alhamdulillah. Ya. Anu jadi ahli pangaosan. Seueur alhamdulillah anu tobat ka Allah Ta'ala. Tapi ketika dibandingkeun jeung sabada hijrah tangtu jauh. Gagal. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku Allah dihijrah. Saanu miwaran hijrah kana di urang sadayana ti Mekah ka Madinah. Jawab. Allah. Jungjuran alam sanes kapalai nyalira. Andai kata Allah Subhanahu wa taala teu merintahkeun hijrah kana di urang, bari urang mah hijrah. Najan kudu lemahan pati di Mekah. Mau hijrah. Tapi jungjunan itu orang hijrah ku Allah Subhanahu wa taala. Ke Mekah ke Madinah akhirnya begitu sumping ke Madinah subhanallah kesuksesan aya dina naon? Aya dina hijrah. Mekah ge karbut deui. Tungtungna tuh kan akhirnya nyebar ke mana-mana. Subhanallah tina sababiah naon? Hijrah. Hijrah teh naon? Pindah. Urang contohan tinggali. Iya naon. Dijieun tina naon?
kai di mana tempatnya? Di kebon, di leuweung. Lamun ieu kai cicing di tempatnya, erek hargaan siga ayeuna kursi sabaraha? Jadi suluh, jadi pangpung. Kacang euy gitu. Mun urang mung hijrah ya, siga kai jadi suluh, jadi pangpung. Lamun kai ayeuna daek hijrah, daek siap diragaji, siap ditatahan, siap disuguh, siap dihamplas, siap dipakuan, gitu kan? Akhirnya jadi lomari, akhirnya jadi kursi, aya di kamar aja. Bener? Bener enggak? Hargana bisa ratusan juta. Karena naon? Jawab, karena naon? Hijrah. Kartin teu? Ibu-ibu sok ngarangkok emas. Ya? Sok ngarangkok emas. Emas jadi hiasan. Subhanallah. Bahkan ratu ngarangkok emas. Emas jadi mahkota. Emas jadi kangkalu. Ari emas teh naon? Emas teh bubuk tanah. Bubuk kesi jenis na emas. Di mana ayana? Oh gitu, ini mah dina taneuh, kapung-kapung di walungan disusukan da emas teh. Waktu manehanna aya dina taneuh dina susukan teh. Tuh, hargaan teh. Henteu dipincakan ku sararea. Anjingna nincakan, babihna nincakan. Teu hargaan. Naon sababna pangna aya dina beuheung nu geulis? Naon sababna aya dina sirahna ratu? Karena naon? Ieu emas daek diayak. Geus si ayak kumaha? Hah? Dibeuleum. Nepi ka golotrok. Ya. Geus sa golotrok di kumaha? Hah? Dicitak jang, di wah, purangkal paling dibentuk. Akhirnya jadi hargaan sekian ratus juta harganya. Kartin teu sababiah naon? Tingali awewe sok make celak sok. Lalaki geus disunatkeun make celak. Ya. Sok tingali. Lamun make celak jadi geulis. Di mana ditunana celak? Dina bilir panon anu geulis. Bener henteu? Ratu ge make celak. Tanyakeun ka sanaria, di mana asalna celak? Di gunung, di batu asalna mah. Ning anu sok di Mekah mah nya, anu di Mekah mah sok mawa eta celak bubuk. Tuh bahana mah ti ditu, keur waktu dina batu, gitu kan? Ku anjing ge dikiihan. Bener teu? Begitu ieu celak teh daek hijrah dibebek, siap dibebek, dibubukeun nepi ka lembut. Nah, akhirna ieu celak aya dina bibir sacasaha. Waduh ratu. Hargaan geus kitu mah. Karena naon? Karena naon? Hijrah. Ya, tingali panon poe. Lamun panon poe cicing di wetan terus. Bosen teu? Bosen moal? Bosen, naon sababna jadi indah kehidupan, gitu kan? Kusabab panon poe daek naon? Hijrah ya ka kulon, ti kulon ka wetan, wetan ka kulon, kudu kitu. Ulah sok ngotok. Oh, mun ngotok ka omah. Moal maju-maju. Ge? Tong didenge ku urang. Aya carita jelema, ah si mah hanteum ngaji ka ditu ka dieu, ngaji ka ditu ka dieu. Ah, kitu kan? Aja dong kayaknya di imah. Ah, ngotok ngawo di imah mah ieu. Moal jadi nanaon. Kai ge jadi nanaon. Kayaknya jadi pangpung, kayaknya jadi pangpung, jadi parap nel, parap lege, parap ulat, gitu kan? Kayak gitu, ngali ayo hijrah, ngaji, jadi itu, ayo pengajian jadi itu, breng, pengajian dia breng, gerape, gerah nama ha, masantren, masantren dia hijrah itu teh, gitu kan? Sok tingali, lu sukses maka kehendak lu hijrah.
Eces? Naon eta ada naon? Eus. Ada subuh. Alhamdulillah. Moga-moga ieu teh jadi jimat keur sadaya. Ya. Cing diijabah sagala pamaksudan. Dicekap dari sekitu. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.